Gila. Punten ieu abis tadi pangluhurna. Mohon ya sawios. Tas takdir tas kedah di dieu. Ya. Ya bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail. Alhamdulillahil qail zalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad kama shallaita ala sayidina Ibrahim wa ala ali sayidina Ibrahim wa barik ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad kama barakta ala sayidina Ibrahim wa ala ali sayidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma shalli ala sayidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sallim taslima. Adada ma tabil muqhata bi qalabuk ahsa kitabuk. Wardallahumma an sadatin Nabi Bakr Umar Utsman wa Ali wa ani sahabati ajmain wa ani tabi'in wa tabi'ihim isanin ila yaumiddin. Intanqulu haqqa tuqati wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan berbagai macam karunia kepada kita. Di antaranya kita masih diberi kesempatan hari ini, hingga hari ini saat ini kita masih diberi kekuatan untuk melaksanakan kewajiban yang telah dibebankan kepada kita, yakni kita berpuasa di bulan Ramadan, ya, mohon, yang kita wajib dilaksanakan. Dan kita juga telah diperkenankan untuk menuntut ilmu di majelis yang mulia ini, yang mudah-mudahan pertemuan kita di majelis ini mendapatkan rahmat Allah Subhanahu wa taala, ya. Kasih sayang Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Dan di majelis ini doa-doa para malaikat, ya, menaungi kita semua dengan ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam kita limpahkan kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarganya, kepada sahabat-sahabatnya, dan kepada umatnya, termasuk diri kita yang senantiasa, ya, istiqomah terus meneladani, ya, meneladani apa-apa yang dilaksanakan, apa-apa yang diucapkan oleh Rasulullah Muhammad SAW menjadi pedoman bagi kita, ya. Jadi sing sawe jalma anu ngalaksanakeun sunnah Rasulullah, maka syafaat Rasulullah pasti bakal turun ke orang sadaya nanti di yaumil kiamah, ya. Bukan hanya melaksanakan sunnahnya, ya, bukan hanya melaksanakan takrir para sahabat, tetapi kita membaca salawat pun, ya, memperbanyak salawat pun itu akan mendapatkan syafaat dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya. Salawat itu sering kita ucapkan, minimal kita membuat salawat itu 5 kali, bukan 5 kali, ya. Di setiap kita sholat fardu, ya, di atahiyat itu ada salawat, ya. Ada salawat kepada Nabi, ya. Jadi mudah-mudahan dengan pembacaan salawat di setiap sholat itu menjadi syafaat bagi kita nanti di yaumil hisab, ya. Apalagi di sela-sela kesibukan kita, ya, di luar sholat fardu, kita sering mengucapkan salawat, ya. Minimal satu hari itu 100 salawat minimal, ya. Karena mengapa harus minimal 100 salawat setiap hari?
Karena kan orang masuk ngalaweung ngucapkeun salawat teh. Ieu bibir ngucapkeun pikiran tingkah mana. Yang mudah-mudahan di salah satu pengucapan itu menjadi syafaat ya, menjadi syafaat kepada Nabi Muhammad SAW. Ya. Nah, banyak-banyak teh sampai 100, yang memang seperti itu para ulama bahkan sampai ke ribuan ya. Sampai ke ribuan membaca salawat. Sampai presiden namanya anu di Timur Tengah teh, Presiden Chechnya ya. Itu minimal 4.000 sehari teh. Presiden Chechnya Pak, orang Islam. 4.000 minimal. Anu kumaha? Ya tergantung bade anu panjang salawatna, bade anu pondok kasawios. Paling pondok kalau sholli ala Muhammad, nah paling pondok sakitu. Membaca salawat. Cepat Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala Muhammad. Bisalah orang 1.000 sehari meureun Bu. Ngan kitu orang masuk ada haloream ya. Padahal hanya mengucapkan. Dan sing jalma anu mengucapkan salawat pasti akan mendapatkan syafaat dari Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naon ari nami syafaat teh Ibu, Bapak? Syafaat teh barangkali apa syafaat? Leres pertolongan saha? Pertolongan ku Nabi atau pertolongan ku Allah Subhanahu wa taala? Mohon leres. Jadi syafaat itu, jadi Rasulullah meminta ampunan supaya Allah SWT menolong kepada orang-orang yang membaca salawat kepada Nabi Muhammad SAW. Itu yang dinamakan syafaat. Ya. Itu pun kalau diizinkan, Bu. Diizinkan ku saha? Diizinkan ku Allah Subhanahu wa taala. Lamun teu diizinkan ya wayahna mau menang syafaat. Ya. Kumaha cara apa tuh orang diizinkan tenang ke akhirat? Walau alam. Walau alam. Tapi kita mah berharap, selalu berharap kepada doa-doa kita, selalu berharap kepada perbuatan kita untuk mendapatkan izinah Allah SWT untuk memperoleh syafaat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Jadi sing sawe jalma anu salat fardu 5 waktu sing saya jalma anu maca Al-Qur'an di tengah peuting bulan Ramadan ya eta ge bakal menang syafaat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya. Jadi kita dari terbitna fajar sampai terbenam matahari kita berpuasa menahan lapar dan dahaga, menahan hawa nafsu. Puasa akan berkata, "Wahai ya Tuhan, di mana orang yang sedang berpuasa?" Itu puasa itu menanyakan kepada Allah Subhanahu wa taala, di mana orang sedang berpuasa? Kemudian puasa berkata, masuklah ke dalam surga Allah Subhanahu wa taala. Kemudian di mana orang membaca Al-Qur'an di tengah peuting? Ya, nusak tadarus tengah peuting ya. Jadi di malam nanti dipakai zikir dengan membaca Al-Quran, itu pun akan mendapatkan syafaat dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Banyak sekali Ibu Bapak ya untuk memperoleh syafaatnya ya. Jadi orang mah terang ya. Jadi orang mah entong bangga ku amal-amal sorangan. Jadi orang mah berharap supaya dengan tingkah laku kita, perbuatan kita, syafaat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan didapatkan dan mendapatkan izin dari Allah Subhanahu wa taala ya. Dan yang sing sawe jalma anu puasa di bulan Ramadan dengan keimanan mengharap ampunan Allah Subhanahu wa taala, itu pun akan menghapuskan dosa-dosa yang telah lalu. Ya. Yaitu manfaat puasa di bulan Ramadannya, yang pertama kita akan diampuni dosa-dosa yang tahun-tahun yang lalu dan akan mendapatkan syafaat dari Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya. Dan satu lagi akan mendapatkan surga dari Allah Subhanahu wa taala bagi orang yang berpuasa dan rajin membaca Al-Qur'an. Satu lagi, sing jalma anu puasa maka akan disehatkan tubuhna ya. Yang mudah-mudahan ya. Jadi panyawat anu salami urang teu damang catatan Ramadan, yang mudah-mudahan di bulan Ramadan ini kita berpuasa karena iman, mengharapkan ridho Allah, mudah-mudahan panyawat anu di diri kita anu tersemu-semu di saat Ramadan mudah-mudahan damang ya. Amin ya rabbal alamin.
Itu janji Bu, janji Allah Subhanahu wa taala ya. Sing sawe jalma anu puasana karena iman maka akan disehatkan tubuhnya. Yang minimal flu mah teu nanaon da cager sarangan. Minimal yang berat penyakit berat mudah-mudahan tidak terlalu menyakitkan ya. Walaupun ada penyakitnya tetapi tidak ya diringankan, ibadah tetap berjalan ya. Aktivitas tetap berjalan ya. Kan ada orang yang berpenyakit berat susah sekali untuk melaksanakan amalan-amalan berikutnya. Yang mudah-mudahan ayat penyawat berat semua dimudahkan oleh Allah untuk selalu meningkatkan amal ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, penginten kitunya manfaat puasa. Kan hari ini dia tidak akan membahas tentang puasa, penginten datos tararang ya. Puasa mah ada orang terus sabaraha kali melaksanakan puasa atau apa rukun syaratna ya. Barangkali apa teh rukun puasa teh sabaraha. Pan aya ibadah mah kada rukun ya Bu. Lamun teu apa rukunna ke teu sah teu puasana teh. Pan salat kan aya rukunna. Jadi segala bentuk ibadah itu harus memenuhi rukun. Aya rukun puasa barangkali apal teh sabaraha hiji? Aya 3, pinteran ibu-ibu. Asa kahiji naon Bu? Leres niat, kaduana mun nahan diri orang tina hal-hal anu ngabatalkeun. Naon anu ngabatalkeun teh? Mamen, leuteun, naon deui? Saya susah ya tamnya Bu. Jadi minimal kita menahan lapar dan dahaga dan hiji dia naon? Nahan hawa nafsu ya. Nahan hawa nafsu di waktu siang kasaha? Ka suami atau napi ka istrinya. Taya nahan dina sagala hal-hal anu ngabatalkeun teh lapar sareng dahaga sareng nahan diri hawa nafsu ya, hawa nafsu ka suami atau napi istri nya apa deui kanu jenis nu lainna mah ya. Anu katilu naon Bu? Alaksanakeun puasa dina waktu. Muhun kalasakeun dina waktuna anu aya jadi opat atuh. Opat ieu naon? Tilu nu terakhir nyata buka mah nyata buka satos surupna panon poe pas maghrib menjelang maghrib membuka puasa wajib membuka puasa entong dingeng ke ya karena sunnahnya Rasulullah itu adalah cepat-cepat membuka puasa tadi akhir-akhir ahangke sampai ka isa terbuka-buka berarti tidak melaksanakan anjuran Rasulullah. Jadi wajib membuka segera mungkin ya. Tak gitu Pak kita. Dah. Tak gitu rukun nama ari syaratna naon Bu? Hiji, 2, 3, 4. Laras. Sapinah nama lotok ibu-ibu. Ini sapinah ya katanya Bu seueur. Ada sapinah dibahas di awal sampai ke hal-hal anu kecil sampai ke hal besar dibahas di sapinah. Sapinah teh kitab anu kelitiknya Bu. Anu kapungkur mah di pesantren mah sakumurang kali dihafalkeun. Ngan ayeuna mah jarang murang kali teh. Jarang karena kita padahal mah saya pisan kanggo diaos ya. Jadi dideres. Karena itu teh hal-hal dasar fikih di mana orang ngalaksanakan ibadah dan di mana orang ibadah henteu aya ilmuan mah da malah sah Bu. Kedah aya ilmuna ibadah teh. Lamun urang ibadah teh ilmuna moal ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Tuturut mundi we urang teh moal ditampi sabab aya ilmuna ya. Da ku fikih ibadah mah aya ilmuna jantan urang mah ittiba henteu taklid deui. Aya taklidna untuk nuturnya taklid hari ittiba mah urang ngalasan ibadah berdasarkan pemahaman aya ilmuan canajan teu apal nya teu apal hadisna teu apal naonna tapi pernah membaca ya pernah mengetahui
pernah ustadznya mengucapkan hadis ieu tanya termasuk sudah kita melaksanakan ibadah berdasarkan karena ilmu ya, bukan tuturut munding ya. Mohon taklid namina tehnya. Nah, mohon tak itu. Tah janten dina hikmahnya, dina manfaat kita puasa di bulan Ramadan, inginnya adalah, intinya adalah kita ingin masuk surga ya. Ayo ngalim Bapak Ibu kalau masuk surga. Ya, aya nu ahli masuk surga aya, Bu. Itu ahli tasawuf, ahli masuk surga teh. Ya. Tapi yang masuk surga teh ku rahmatna Allah lah, ini ku amal-amalana. Ya, duka sahana berarti. Sim kuring alim masuk surga karena amalan, tapi ku ridho Allah Subhanahu wa taala, ku rahmat Allah ya. Tah. Jadi aya amalan-amalan anu bisa kita ngalabatkeun ka surga Allah Subhanahu wa taala selain berpuasa ya. Ada amalan sehari-hari kita, Bu. Amalan harian kita yang akan memasukkan kita ke dalam surga Allah Subhanahu wa taala yang sering kita bisalah dilaksanakan tiap dinten ya. Jadi ketika Abdullah bin Salam, sahabat Nabi Muhammad SAW, menginjakan kakinya ke Madinah ya, sebelum Nabi Muhammad ke Madinah ya, artinya diutus oleh Nabi Muhammad SAW ke Madinah ya, menyebarkan ajaran Islam ya. Nah, Abdullah bin Salam mengatakan kepada sahabat-sahabat yang lain, ya ayuhan nas aksus salam ya, wa it'ama ta'am wasilul arham, kemudian wa qiyamu bil laili wan nasi niyam, la tadkhulul jannah bis salam ya. Wahai manusia, aksus salam, sebarkan salam. It'am ta'am, berikan makanan. Wasilu rahim, dan bersilaturahmi. Kemudian sholat malam ketika manusia pada tidur. Tasing saya jalma anu ngalaksana opat eta maka akan masuk surga dengan selamat ya. Dengan selamat. Kan aya surga anu teu salamat heula, Bu, aya henteu. Allah ba surga tapi teu salamat. Ka neraka heula. Tos di neraka digodog di neraka teh nya dosa diampuni namanya dilebetin kana surga. Ieu mah salamat, berarti salamat mah aya hahalang. Ya, jadi dia siratal mustaqim teh langsung masuk ka surga. Nya di saat orang muntas ka siratal mustaqim, kan siratal mustaqim naon kumaha? Dongeng nama naon seperti naonnya cenah? Rambut dibelah 7. Kira-kira kabayang teu Ibu? Rambut dibelah 7. Moal kabayangnya, Bu. Da eta mah gaib, tapi urang mah kedah yakin bakal urang nempuh kana jalan eta. Gedebrus urang kan yang mustaqim teh nya. Jaleo baheula di neraka teu salamat berarti eta teh nya, tapi urang mah salamat di mana ngalaksanakeun hal opat anu eta ya. Nu tadi aksus salam, sebarkan salam. Anu kumaha salam teh, Bu? Bapak salam teh salam misalnya gitu. Enggak ya. Kayak seperti Kristen kitu nya, Kristen mah salam ya, kanu sanu babaturan teh. Urang mah kadah lengkap assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dijawab waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waridwan tiasa ditambihan nya da doa eta mah. Assalamualaikum waalaikumsalam warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waridwan tiasa ditambihan nya. Mohon ta eta nya doa-doa. Sebarkan salam, kata Abdullah bin Salam teh kepada sahabat. Sebarkan salam kepada orang-orang yang ada di sekitarnya di Madinah. Kepada siapa saja salam itu disampaikan kepada orang yang kenal dan orang yang tidak kenal. Ngan orang mah hesenya, Bu. Tiap dinten pada orang teh naonnya patepang.
Serius kan, kamu masuk salam. Padahal ketika kita bertemu dengan saudara kita, ucapkan assalamualaikum. Ziyad bin Sabit bu, ke pasar Thaif. Mau apa ke pasar? Mau nyebarkan salam katanya. Tujuannya sebarkan salam unggul, Jadi setiap jalma di pasar teh, assalamualaikum, assalamualaikum, assalamualaikum pada malanana eta kitu. Salamun orang kirang kenting kita lamun ka pasar kok mau pamit kitu. Pagenek nya murah eta teh manusia teh di pasar teh. Naon cager henteu meureun ka kitu meureunnya. Dianggap asing. Dan memang Islam datang asing akan kembali menjadi asing ya. Terkenal seperti orang ka mall kira-kira kok mahabu. Sesahnya. Tapi itu memang ya memang tanda-tanda kiamat itu adalah tidak akses salam ya, tidak menyebarkan itu sudah menjadi salah satu tanda-tanda kiamat. Nah, orang sebagai pelaku ya, sebagai pelaku tanda-tanda kiamat. Jadi jarang seorang di mana-mana jeung tertangkap hese sim kurang ge pan sim kurang ge jarang akses salam menyebarkan salam ngan senyum hungkul tau saya. Padahal mah diusahakan mengucapkan salam kepada saudara-saudara kita baik yang kenal maupun yang tidak kenal ya. Jadi ketika kita jadi salam itu assalamualaikum kan doanya bu. Jadi kita memberikan keselamatan dan kesejahteraan kepadamu ya. Jadi kita salam supaya apa? Supaya orang yang diberi salam itu mendapatkan keselamatan dan kesejahteraan ya. Doa selamat. Tekengeng ada non muslim dilarang bu, dilarang mendoakan untuk keselamatan akhirat kepada non muslim atau enggak boleh ya. Tekengeng kecuali anawan menghormati. Jadi memberikan salam kepada orang non muslim tidak diperbolehkan, diharamkan, harus kepada sesama umat Islam ya. Ketika kita atahiyat ya bu, atahiyat assalamualaikum ke kanan. Nah itu sebetulnya kita telah berjanji akan memberikan keselamatan dan kesehatan kepada orang yang sebelah kanan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ke sebelah kiri atahiyat menutup. Kita juga sudah berjanji akan memberikan keselamatan dan kesejahteraan kepada orang yang di kiri, di sekitarnya ya. Kesemua dari kanan, kiri, depan itu harus ada akses salam ya. Telah berikrar sebetulnya orang teh dina tahiyat teh akan memberikan keselamatan. Jadi simbol nate kieu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ke kanan ngaliuk ya. Urang mah teu apa-apa, orang teh tos janji bakal mere keselamatan dengan doa keselamatan dan kesejahteraan. Demikian juga Kak Kenca ya. Jadi orang mah asal ucap assalamualaikum, tos ya. Jadi hanya sekedar ucapan, tetapi dengan ucapan itu kita bertekad tidak akan menjadi bertikai pas saya ya ente, tapi orang teh atas ikrar ya, sering salat dina tahiyat memberikan salam berarti telah ikrar, telah janji akan memberikan keselamatan kepada saudara-saudara kita ya. Jadi akses salam. Ibadah henteu bu salam teh ibadahnya. Jadi segala ibadah pasti aya adabna ya, ada adab-adabna salam teh bu. Jadi segala assalamualaikum teh aya adab-adabna ya. Adab-adabna dua, kahijina usia berdasarkan umur dan nu kadua berdasarkan posisi. Maksudna kumaha? Maksudna berdasarkan usia teh kieu. Anu muda kanu tua atau kanu muda, anu ngorah heula kanu nu sepuh, nu ngawitan ngucapkan salam ya. Berjalan orang teh papanggih sareng anu keur nongkrong di pinggir jalan, sareng ngucapkan salam. Yang berjalan kepada yang berdiam diri, misalnya orang ngalangkung di sisi jalan ya,
Bu Haji Apang biasanya mah aya di nya abi besok ieu di nate dina berjalan bisa aya seseorang Bu Haji Apang bisa sok sasapu di payeuneun abi tempat kan assalamualaikum tah berarti anu berjalan kanu teu cicing anu berdiam diri ya didahulukeun anu berjalan kaki kepada orang yang sedang duduk-duduk atau nangkring di pinggir jalan. Kemudian naon deui Bu? Anu naik kendaraan ya, motor, sepeda naon? Kanu berjalan kaki ya. Seperti itu. Tanu kitu kemudian posisina kumaha? Nya eta nu posisi tadi. Kumaha lamun anu berjalan anu muda ya, anu berjalan anu sepuh, anu cicingna anu muda saheula. Tetap aja anu sedang berjalan. Kan barisan posisi kecuali lamun anu keur cicing. Eta adab-adab nanti jadi berdasarkan usia anu ngora kana sepuh. Yang sedang berjalan kaki kepada orang yang sedang duduk-duduk, berkendaraan kepada orang yang berjalan kaki itu adab-adabnya ya. Tong pahili. Biasanya kan orang mah tumutnya, tumutkan atasan nya. Urang mah sok pangheulana. Sok pangheulana ngucapkeun salam ka atasan teh padahal atasan keur cicing ya atau keur bejeran kaki orang keur cicing dipeuheulan ku urang berarti menyalahi adab ya. Keun eta heula. Kumaha mun teu apaleun? Teu apaleun anda teu apaleun adab-adabna nya teh saeun dipeuheulaan ku urang ya. Bilih keur malawung jalan kakina nya disalam. Seperti itu. Jadi urang mah tos ilmuna harus tahu adab-adabna ya. Adab-adabna kecuali henteu apal ilmuna ya. Supaya apa ada adab supaya tata tertibna jelas ya. Unduk-unduk bahasa can unduk bahasana, unduk tingkah lakuna tos ditangtoskeun ke ajaran-ajaran Islam. Ya aksus salam, sebarkan salam ya. Hese memang hese Bu. Ya hese sebarkan salam teh. Makanya tanda kiamat memang gitu di mana-mana apa? Sesahnya. Sesah mengucapkan salam di setiap jalmi anu ngalangkung. Urang pan teu kahitung nya patang sareng jalmi. Teu kahitung terus kudu ngucapkeun. Ya. Tapi diusahakeun ya, diusahakan kita di mana emut sebarkan salam, memberikan keselamatan kepada saudara-saudara kita. Ya kecuali orang non muslim tidak boleh memberikan keselamatan mengucapkan salam. Anu kadua itu ya, memberikan makanan kepada siapa? Kepada orang-orang yang ada di sekitar terutama yang sangat membutuhkan. Untuk orang lapar hungkul ya, biasa untuk mempererat persaudaraan biasa memberikan makan ya, terutama yang membutuhkan ya. Jadi setelah kita berikan salam, berikan makanan ya kepada orang yang membutuhkan. Orang yang kaya tiasa ya tiasa, tapi diusahakan membutuhkan ya. Tetangga ya paling cakatna pan tetangga teh batan sabaraha bumi Bu? 40 nya batasan tetangga teh sanes di pinggiran bumi urang. Oh 40 Kak kenca 40 bumi Bu nya. 40 ka ditu lamun di bumi apa kemana meureun ka salam nunggal nya 40. Ka kiri 40, ka depan 40, ka belakang 40. Tah eta disebut tatanggi nya. Saeraweun sakitu nya. 2 RW teh eta tatanggi nya. Jadi tetangga teh henteu di pinggir urang. Sadayana ya, tetangga teh. Jadi haknya aya hak dan kewajiban tetangga. Nya maka bahas mana aya tetangga da seueurnya aya 10 nya. Saya 10 hak dan kewajiban tetangga mah dibahas aya nama da waktosna ya. Jadi urang kada apa hak ya, hak dan kewajiban. Hak tetangga dan kumaha, kewajiban orang ka tetangga kedah kumaha, kedah aya eta na juk aktivisna nya mun eta mah aya cara-carana. Jadi kitu nu kahijinan jadi sebarkan salam nya di mana orang
hoyong lebat ke sorga, sebarkan salam, memberikan keselamatan kepada orang-orang di sekitarnya, dan memberikan makanan kepada orang yang membutuhkan. Kemudian wasilu rahimah, silatu rahmi, ya. Atau birek deh ya silaturahmi mah. Naon silaturahmi teh? Silu menyambungkan, ya. Rahimah kasih sayang, kan ada silaturahim, ada silaturahmi. Nah bedanya teh. Ya. Jadi menyambungkan tali kasih sayang kepada kepada siapa? Kepada orang-orang di sekitarnya, baik muslim maupun non muslim. Silaturahmi mah biasa, ya, silaturahmi mah. Ngan diusahakan menyambungkan kepada orang-orang yang putus hubungan, ya, diusahakan harus disambung kembali, ya. Dan jadi sing sae jalama anu naon namanya, sing sae jalama anu iman ka Allah jeung ka poe akhir, ya. Man imana billahi wal yaumil akhir. Terus mana menyambungkan silaturahimah, sing sae jalma anu iman ka Allah jeung ka poe akhir, maka bersilaturahmina, ya. Jadi lamun urang teu senang silaturahmi berarti henteu iman ka Allah sareng ka poe akhir, ya. Jadi bukti, ya, bukti urang teh iman ka Allah jeung ka poe akhir, sambungkan silaturahmi. Jadi silaturahmi teh henteu di pertemuan pengajian ieu, ya. Biasa ngalongok anu teu damang, ya. Kemudian tiasa mun aya kaperogian, nya aya kaperogian naon-naon tiasa silaturahmi, ya. Ka RT RW silaturahmi, ya. Silaturahmi niatkeun, ya. Abi gaduh tanda tangan RT PAE misalnya teh, niatkeun silaturahmi, nya. Henteu hanjang tanda tangan hungkul, tapi diniatkeun supaya janten ibadah, ya. Ibadah. Jadi sing sae jalma anu hoyong umurna panjang, nya, rezekinya dilapangkeun, maka rajin silaturahmi. Jaminan ya tanya, Bu. Jaminan di Rasul jeung di Allah. Jadi sing jalma anu rajin silaturahmi umurna dipanjangkeun, sareng rezekinya dilapangkeun. Lapangkeun teh kumaha? Jadi di mana butuh aya lapang teh, Bu. Sanajan orang pegal duit pas butuh aya gitu tah. Lapang eta teh nya. Sana seueur tapi henteu butuh misalnya teh. Jadi dilapangkeun, di mana orang butuh aya. Jadi orang silaturahmi menang duit, silaturahmi menang duit henteu kitu. Jadi mana orang aya pergi dilapangkeun kalau teh bakal aya jalan. Ta eta manfaat silaturahmi. Air adabna anu kumaha, aya adab-adabna silaturahmi teh. Jadi orang teu saukur bersilaturahmi, aya adab-adabna di mana orang berkunjung kedah izin heula. Nya bisa orang ngadadak langsung ka bubina, pek dari bubina nuju sibuk misalnya teh. Ya, nuju sibuk atau nuju naonnya pikiran teu naonnya pajaliweut meureun alim patepang sareng anu sanes, urang mah ujug-ujug datang. Izin heula, izinna kumaha? Kana nama tos canggih nya, Bu. Tiasa ditelepon heula, tiasa di WA heula, tiasa teu izin gitu. Assalamualaikum, salam heula. Adabna mah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manawi tiasa abdi sumping ka bumi. Ya, bari naon? Bari ngirim bolu. Kitu-kitu tah. Pengen nyante, misalnya seperti itu, ya. Izin lamun teh diizinan wayahna. Sanajan orang porjogi pisan, ya, ka PM ka PRT, tapi PM-na nuju sibuk, alim diganggu misalnya teh. Orang tau maksa, ya, gada izin heula, ya. Tah, diizinan di mana orang ka bumi, usahakan salam heula, teu ujug-ujug ka kantor langsung aya PM dapat ditong, teh kengeng. Ya, izin heula, ya, salam. Assalamualaikum. Teu aya wae. Assalamualaikum. Teu aya wae ka mananya? Diketrok-ketrok teh. Tong digedor nya, digedor masih gandung ngambak ya. Ketrok kelalaweunna. Kadang-kadang gedor-gedor kadang-kadang. Ya.
Assalamualaikum. Teu aya nu ngaolar, teu aya pangintan. Tah urang tong maksa noong. Urang sok noong kadang-kadang kana kaca teh aya henteu. Ya, kamu udah kletik mah kana kunci bolong kuncinya sok tuang toong. Tekeng tuang toong ka rumah ka bumi anu sana. Jadi ketika kita salam ya, sampai 3 kali tidak ada sautan kembali. Ya, jangan memaksakan diri. Ya. Mungkin ada orangnya di bumi menjawab salamnya tapi tidak kedengaran. Yang mungkin tidak mau bertemu atau memaksakan diri. Di lain waktu kita bisa kembali. Ya. Jadi izin heula. Tadi di mana? Oh, aya Waalaikumsalam dijawab di bumi teh. Tong wakal langsung lebet. Assalamualaikum. Aya tamu. Nah. langsung lebat henteu tapi izin heula boleh masuk ya. Henteu langsung orang uduk-uduk langsung lebat ka bumi henteu. Duduk teh henteu nya. Harus ada izin. Upami teh persilakan, mangga calik, tah mangga tiasa calik. Teu ujug-ujug orang langsung duduk ya. Harus ada izin karena apa? Karena tuan rumah orang sebagai tamu henteu bisa saenakna orang bertingkah laku di bumi Badur, harus ada adabnya ya. Nah, di mana bersilaturahmi ada hal-hal yang harus dijaga. Jadi salam kemudian dengan adab sopan santun berraksukan orang ya, kedah rapi. Kedah rapi rasukan orang teh sopan santunna menutup aurat ya. Menutup aurat tuh henteu rasukan orang teh teu naonnya teu raos katinggalna teh ya. Kedah raos katinggalna di mana orang bersilaturahmi supaya menyenangkan ya. Kan dari orang lain mah pan lihat fisikna heula ya. Henteu niat. Pare niat mah moal katingali ku orang mah dan niat mah urusan Allah nya. Urang mah teu bisa ningali hatena. Hate mah urusan Allah. Orang hanya ningali fisikna hungkul, luarna hungkul. Jadi kesopanan ya raksukan sepertinya harus diperhatikan. Kemudian setelah kita masuk, sopan santun juga harus dijaga. Jangan sampai mata kita kumaha luak lieu ka ruangan-ruangan ya. Ka ruangan-ruangan anu sanesna teh kengeng ya. Harus bertahan di tempat duduknya kecuali diizinkan ku tamu bumi ya. Teh ta adab-adabna bersilaturahmi. Jadi sing sawe jalma anu hoyong asup surga dengan selamat, kahiji aksu salam, sebarkan salam. Yang kedua, memberikan makanan kepada orang yang membutuhkan. Yang ketiga, silaturahmi ya, silaturahmi. Anu katiluna nyaeta salat di tengah peuting. Alhamdulillah orang Ramadan taraweh nya di tengah peuting. Ya, tahajud, witir, salat malam sami teu Bu? Sami ya. Sami. Sadaya ek witir, rek tahajud, rek taraweh itu sami salat lail. Ya, salat di tengah peuting. Naon bedana? Hari taraweh mah sering dilaksanakan di setiap Ramadan, hari taraweh hatiana teh istirahat nya. Taraweh teh. Jadi para sahabat mah pan panjang-panjang salatna teh. Setiap 2 rakaat teh istirahat heula. Tidak meureun capek teh ya, para regal teh ada panjang teh ya. Istirahat. Istirahatna bade eut. Kadang-kadang aya sahabat anu uih heula. Angkat deui ka masjid aya. Jadinya maka disebut istirahat, disebut tarawihi ya. Istirahat, salat istirahat. Namanya disebut taraweh. Kemudian salat lail, salat di tengah malam. Tahajud tengah tipe ting salat sami. Ngan namina tahajud teh di mana orang boboh heula lilir di tengah peuting. Langsung orang ngalaksanakeun salat eta disebutna tahajud nya. Tah urang tiasa tos taraweh tos bada isya teh.
taraweh. Boboa orang teh. Gugah deui tiasa teh salat. Tiasa ya, bade 2 rakaat, bade 4 rakaat, bade 3 teu aya batasanna ya. Teu aya batasanna urang salat sunnah ya. Tah eta nya. Jadi salat malam teh henteu tarawih hungkul, teu tahajud hungkul, di mana orang ngalaksanakeun salat sunnah di tengah malam, itu jaminanna kita akan masuk surga. Tah ieu Ramadan manfaatnya kesempatan orang ya. Kesempatan orang bikin ngalaksanakeun salat. Tapi kan ini di saat manusia pada tidur. Ari tarawih tah tidur teh nu lain. Henteu nya. Henteu Bu, anu berkeliaran ya. Anu balanja, orang kartare anu balanja, anu nepi, anu kumaha. Tidak pada tidur. Nah, di saat tahajud ya, di tengah peuting saat acan ibu masak-masak gugah jam 2 ya, tahajud. Nah, itu menguji Bu, ujian keimanan kita tidak disaksikan. Ya, ente disaksikan kudu sanes. Urang mah menyendiri ya. Menyendiri dengan Allah Subhanahu wa taala bersendiri. Nah, itu akan diuji keimanan kita. Karena urang pan seueur jalmi hate urang diganggu hayang kapuju teh ku batur, hayang kumaha teh ku batur, tah ari ibadah mah teu aya nu nyaksikeun. Hanya Allah Subhanahu wa taala yang menyaksikan. Tah itu di mana urang ikhlas ya, mengharapkan ridha Allah, di mana kita ngalaksanakeun salat malam, tahajud, maka itu surga Allah akan menghampirinya. Kami tahajud Pak, kami sholat malam. Mohon. Apakah sholat subuh wudu dulu, apa langsung semuanya salam di ani akan tahajud, bagaimana yang baiknya? Mohon. Da upami waktos nyamporet misalnya tanya. Misal nyamporet karena waktu ditinggali. Atau syukur wudu dulu atau langsung tahajud. Mohon. Ari syukur wudu teh pan urang ngalaksanakeun salat saat urang wudu nya. Sabaraha rakaat? 2 rakaat. Di mana aya waktos? 2 rakaat. Tahajud mana lebih utami? Nya tahajud. Langsung pilih waktosna henteu. Mun langsung tahajud. Irawa ya syukur wudu mah. Tapi salat malam niatna. Upami orang niat salat syukur wudu berarti moal meunang ganjaran salat tahajud dan teu niat. Ya. Misalnya orang bangun aya waktos salat syukur wudu heula 2 rakaat. Aya waktos misalnya teh teu kedah sarakaat, teu kedah 2 rakaat, sarakaat teh witir. Bili teu kabujeng witir 1 rakaat. Biasa eta ge disebut tahajud keneh sabab salat saatos kurang gugah bobo. Di mana orang kan tarawih pasti witir tarawehna. Teu kedah nya. Teu aya salat witir 2 kali. Di mana orang tos ngalaksanakeun salat witir di tarawih, teh kenging salat witir dingke di tahajud teh kenging. Da witir mah tunggal. Tiasa hiji, tiasa 3, tiasa 5, 7, 8, 11, 13 sampai ka asa ganjil we. Mun aya ieu na Bu. Ngan upami ganjil mah nya salat witir mah tahiyat mung hiji. Ya, di mana orang witir hiji tahiyat hiji. Di mana orang niat witir 3 rakaat, witirna tetap hiji. Upami orang 3 rakaat aya urang mah 2 rakaat tambah 1 rakaat ya. Tah upam aya anu witirna langsung 3 rakaat. Ari witir 3 rakaat mah teu aya tahiyat awal, teu aya. Tahiyat akhir ya. Rakaat ka hiji, rakaat kadua ngarat ka hiji ngadeg, rakaat kadua ngadeg, rakaat katilu ngadeg tapas atahiyat akhir. Jadi salah hiji ya di setiap witir teh atahiyat ngambung hiji. Upami 5 tetap atahiyatna hiji nyambung. 7 tetap atahiyat mah hiji. 8 kurang nyambung. Atahiyat mah teh di akhir ya. Jadi teu aya witir ngadua kalian di tengah peuting. Tah panginten waktosna panginten da sono keneh teh masih keneh panjang ya teh. Mung waktos tos tabuh genep ya. Yang mudah-mudahan amalan-amalan anu sok tiap hari ya
tiap hari orang ngalaksanakeun mudah-mudahan tiasa kalaksanakeun nya. Sebarkan salam, doakan orang sadaya supaya selamat, sejahtera ya. Sejahtera teh naonnya? Sejahtera teh teguling gasahan orang teh. Bahagia ya hati teh bahagia terus sanajan teu gaudeut ge bahagia we sejahtera. Ya. Jadi orang tau gaudeut teh dipasian kalau teh kalapangan dada itu sejahtera. Jadi sejahtera teh loba duit henteu. Sejahtera teh orang teh ngerasa hati teh bunga we mana naon teh nampi ka sadaya mohon. Ya. Sebarkan salam, keselamatan disebarkan, memberikan makanan di mana orang boga rezeki ya, sebarkan salam. Kemudian silaturahim ya, ya nu terakhir tadi nu terakhir teh salat malam ya, tahajud ya. Di saat manusia pada tidur ya, mudah-mudahan opat amalan eta orang tiasa ngalaksanakeun ya. Mudah-mudahan dina ngalaksanakeun opat amalan eta surga Allah ya, orang bakal masuk surga dengan selamat. Ente lawan tadi digebrus heula di seuneu neraka. Yang mudah-mudahan orang siratal mustaqim langsung kilat. Kan aya nu kilat nya Bu? Aya nu lebet. Kan ada manusia yang langsung siratal mustaqim aya anu cepat kilat lebet ka surga teh. Iya anu berlari, anu jalan, anu ngorondang. Aya anu kitu oge. Ya. Kita mudah-mudahan orang dengan selamat ku opat amalan ya. Intinya adalah orang ikhlas ya. Di setiap orang ngalaksanakeun ibadah harus ikhlas. Hese ikhlas teh, tapi orang berusaha untuk ikhlas segala amal ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala, tidak ada hal-hal lain kecuali ridha Allah Subhanahu wa taala. Mun hatur nuhun panginten nu tiasa didugikeun eta mudah-mudahan ilmu sakapruul nya panginten anu tos diuninga ku urang sadaya tiasa kalaksanakeun jadi amalan-amalan harian urang sadaya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memasukkan kita ke dalam surga Allah Subhanahu wa taala dengan selamat. Akhirul salam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.